Atuh kitu mah mendingan keneh urang, Om. Kumaha kitu? Yo, datang mawa senter, mau mawa baterai. Heeh. Baliknya mau mawa hayam. Kunaon, Den? Eh, Om. Nyeri huntu. Jadi huntu. Oh. Oh, eta tas di mana eta? Geus di rumah sakit, barolong, dioge ku dokter tadi tamalan we hayo. Oh, ditamalnya. Oh, ripuh. Salah atuh, Den. Nah, make salah. Sama meh ditamal, kudu nama dikompa heula. Uy. Ari mana orang Sunda lah ya? Oh, asli atuh Sunda. Oh, sarua urang ge orang Sunda. Oh. Kunaon gitu? Genah Den jadi orang Sunda mah. Ya genah-genah sih, genah teu genah emang. Kunaon kura? Lamun urang karak ngomong punten, Oh. Geus disiapkeun mangga. Aduh, aduh. Weh, Om. Keur naon? Ya Allah, ah, biasa kan ngasuh budak ye, badan polauk. Geulis nih, budak saya. Atuh pan alo, geulisnya pokoknya geus di mana euy? Aja ka dieu Den ah. Oh. Oh. Karesel urang di imah teh. Karesel. Laukna hararade nih. Wah, lumayan alhamdulillah dah. Oh. Duh, eta urang keur peuting, Om. Ngimpi euy. Mimpi naon? Meuni asa bunga teh da, tapi asa rada lieur. Geura yo. Urang teh keur peuting teh ngimpi teh meuli mobil. Hade atuh ngimpi kitu. Pokoknya mah. eta Heeh. meuli motor. Heeh. Terus teh ngarawan duit. Heeh. Duh, eta mah meuni genah. Heeh. Tapi naha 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 pas terakhirna urang meuni asa-asa nyata anu terakhirna mah. Oh, anu pertama ngimpi mobil, ngimpi duit mah eta mah ngimpi. Ngimpi. Heeh. Tapi anu terakhirna cek urang teh naha asa bararau hangseur gitu nya pas hudang teh. Naon asa bau hangseur di mana bau hangseur. Heeh, terus? Ari pas muka keur teh, oh dengan urang ngompol jeung. Enak. Waduh, Om. Oi. Keur maca naon? Iya, Den, urang keur maca parirembon. Eh, ulah percaya teuing kade ah. Ah, urang mah waspada we kitu, Den. Eh, ulah waspada-waspada teuing. Emang kunaon kira? Soalna ke tanggal 3 Februari Heeh. ti magrib nepi ka subuh Heeh. bakal aya poe. Om, Hei. ngahulang wae euy. Heuh, lah biasa. Ini dia. Heeh nih. Duh, kumaha euy balik nu apel di Maranda teh euy ning katepona. Aing kos merenya. Heeh. Itu kunaon? Nyeri hate, Den. Nyeri hate kunaon? Heeh, pas urang datang teh geus aya lalaki lain anu ngapelan, Den. Aduh, Heeh. sial atuh apes atuh meureun. Heuh, nya eta urang mah datang mawa cinta, balik mawa luka. Heuh. Atuh kitu mah mendingan keneh urang, Om. Kumaha kitu? Yo, datang mawa senter, mau mawa baterai, Heuh. baliknya mau mawa hayam.